Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku kudrat jeung izin Allah urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haflah. Muga-muga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haflah nu barokah. Widi jeung takdir Allah urang sadaya gempangan di ieu tempat sehingga jadikeun cukang lantaran datang rahmat jeung pitulung mantenna. Sabab urang sadar yang urang lain sasaha lamun teu ku Allah dijadikeun jadi saha. Para asatidah kori-koriah mubalig-mubaligoh tokoh agama alim ulama ketua MUI ketua DMI Bapak Kiai miwah santri hormatin simkuring guruaneun pikeun simkuring ais pangampih pupuh lembur ibu camat Bapak Kades Kadus RW RT BPDLB tur LPMD nuran cage kana gawe dititah teu ararese sanajan teu kabagi duit PBB. Hormatin simkuring ibu bapak sadaya nulenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak merbayaksa reket deng papak sarua moal deukna beda-beda. Lamun ibu ngawangkong jeung tukang dagang kunaon make jeung dagang jawabanana hayang untung. Mun ibu ngobrol jeung tukang tani kunaon make jeung tani jawabanana hayang hasil. Ibu gering leos ka dokter nah bet ka dokter jawabanana hayang cager. Tah ari ieu sabenerna pangaosan sabenerna ai pangaosan hayang naon. Cek bibir hayang ilmu da cek hate mah hayang nempo urang. Lamun bener ieu pangaosan hayang menang ilmu da kuring mah moal bisa ngelmuan tanpa izin ti Allah. Da kuring kitu boga naon-naon ibu henteu. Da ibu teh geus baroga ilmu kabeh nu datang ka ditu ibu aing ngomongkeun batur dosa. Tuh geus apaleun. Ibu ari popolotot ka salaki dosa. Panas ku milik batur dosa. Ngewa cua geuleuh keumeuh ka batur dosa. Heueuh naha geus apal elmuna teu eureun-eureun. Jadi teu saban-saban jalma boga ilmu tapi apal kana gawena matak loba keneh jalma baroga ilmu tapi ilmu dipake alat pasea berarti nyaho ilmu tapi teu apal gawena ilmu. Weh. Mata hakikat dina agama mah sing apal nepi ka nyaho kana gawe. Apal sodakoh bari jeung gebro, apal zakat bari jeung gebro, apal tahajud bari jeung migawe, apal kudu akur jeung dulur, tara pasea jeung sasama, tah kudu apal nepi ka dinya tuluy pigawe. Matak lamun poe ayeuna aya umat Islam jeung umat Islam silih gorengkeun kunaon eta hate. Hartos ya teh. Ta ibu ge di jilbab sing apal kana gawena ulah di jilbab galalede kana gosip beuki. Jilbab barada gay kasalaki popolotot ai jilbab ngaguyupuk tapi teu kaur batur nyeun kasalahan bibir galing ngomongkeun gorengan batur berarti eta jilbab karek di jilbab sirahna can di jilbab beusi sirah nu sabenerna lain wel mikir tempo bapak-bapak bari ngaret ka ibu lebok sararea ge baroga ilmu ngan hampura ilmuna karek aya dina jasadna. Mun di dieu aya santri pek Quran katalar hadis kaaji ribuan kitab baca pek da teu salah alus we ngan keukeuh balik kana hate. Ribuan kitab kabaca Quran katalar hadis kaaji ngan lamun hate ngewa ka batur geuleuh ka batur rujit ka batur cua ka batur berarti ilmuna can mampu ngarobah dirina boro-boro ngarobah kana sasama hirupna. Mata lamun baroga ilmu nu kudu dirobah lain popolotot ka batur pelototan awak sorangan geus cocok acan ilmu jeung perilaku pribadi ieu habon ka batur kudu kieu sorangan pedit anger kumaha eta asa lieur bener
Ibu awak ngareneng kuring teu percaya awak ngareneng bareng jeung hate ngareneng. Da sabenerna mah dina agama mah teu kudu ngareneng awak tah ngareneng hate da geus kaiket ku agama. Awak ngareneng hate teu ngareneng bubar teh deui ngocobrot ngomongkeun nu gigireun. Deket jeung nu genut mah bau kelek wak-wakiat. Nah awak ngareneng ngan hate nu teu ngareneng. Mata coba-coba orang tereneng ngegente lain awak tah hate bapak berjamaah di masjid kudu berjamaah jeung hatena ari awak berjamaah ari hate teu berjamaah bubar ti masjid ge ngocobrot ngomongkeun salat batur. Nah cenanya salat sia teh mah diutak-utak atuh bae. Ulah sok riweuh lalajo nu batur matak jelema nu alus teh lain nuduh anu jauh lain neang anu anggang korekkeun bae cirina satangtung diri aya saha jeung timang. Aya saha awak ibu teh innallaha ma'ana hirup teh kudu bareng jeung Allah ieu pangajian jeung Allah ampura teu percaya isuk aya deui pangaosan tempatna di dieu keneh nu ceramahna kudu ustad setempat mungkin teu jamaah nepi ka ronghok jiga kieu oh geus kajawab berarti ieu pangajian lain jeung Allah jeung naon atuh panasaran hayang neuleuh jelema nu na TikTok. Nana gerhana nah ceramah jeung Allah ulah wara percaya ulem deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan datang moal alus awak pengajian hate sudon banyak urang bareres ieu hate peter harudet kieu lamun kuring nana gerhana ceramah teu dibayar tuluy teu datang catet ku ibu berarti kuring ceramah lain jeung Allah tapi boga tujuan ngaranna duit mata kuring make kieuan lain deuk neangan duit demi Allah atuh yos lamun teu dibayar bae asal umum son tong dibayar itu cau tong dibayar dahareun tong dibayar background tong dibayar urang ge ridho ai son dibayar urang teu tempo Pancasila sila kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Matak hakikat hirup innallaha ma'ana hirup bareng jeung Allah ngacung saha jelemana. Lamun hirup bareng jeung Allah hiji narima keputusan Allah dua kahayang-kahayang Allah katilu sifatna ge niron sifat Allah ari sifat Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Salam ya Mumin ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliq ya Bari ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahar ya Wahhab ya Rajak ya Fatah jeung sajabana cokot teh ku ibu teh ya Latif berasok hek wiridkeun jeung MUI ya Latif ya Latif ya Latif Allah teh maha lembut asupkeun kana hate era lamun bibir ngomong Allah maha lembut ari hate kereng bae kudu akur antara ngomong jeung hate nu diomongkeun Allah maha lembut maka lembutkeun ieu hate ieu mah di masjid ya Latif datang ka imah salaki sare sanu eueuh cai eueuh gantawang teh molor wae nya bagong teh eta ya Latif kuat teu kaciri dina awakna teh ari ngomong Al-Ghafar teh maha panghampura jadi ibu teh hamba Allah mah deuk asak hampura niron kana sifat Allah tah lamun Allah boga Al-Ghafar maha panghampura maka ibu teh kudu asak hampura kasaha ka nu geuleuh nu rujit nu cua nu ngewa eusina tilu seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara Al-Ghafar teh seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara bisi balik ti dieu salaki baeud sok ibu babara katakan hareupun salaki maneh baeud insyaallah di dagor termos lain hartina salaki baeud ibu kudu seseurian tapi maksudna kejahatan batur geura bales ku kebaikan weh heuh poho seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara inget-inget bisi aya tetangga ngamusuh ka ibu beda-beda pilihan kades tabayahna puting ieu gedor Assalamualaikum gitu, waalaikumsalam. Dia urang ge ceramah jeung nana gerhana, eusina Al-Ghafar asa kampura. Pan kudu nanya kanu tara, maneh geus 2 tahun tara nanya kunaon ai sia sok anggeuskeun ibu jadi gelo. Maksudna teh seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara teh tong coba-coba nginget-nginget kagorengan batur ka urang tapi inget-inget aya kaalusan batur keur awak urang naikna derajat manusia lantaran dibenci batur naik derajat manusia lantaran dihina batur tapi sabalikna jelema nu ngahina keur ngahinakeun dirina sorangan weh matak lalajoan buah buruk nu buruk mah tong dipetik nu buruk tong diala nu buruk tong ditaekan keur naon naekan buah buruk di dahar ge moal nu buruk mah eureun ragrag ibu dihina diledek dicaci dimaki tong dilawan engke ge eureun sorangan
ternyata cenah dulur emak mah teu eureun ngaku goreng emak engke ge eureun sing sabar di mana geus modar ngan piraku we urusan eta rek dibabawa nepi ka paeh nya mata hirup manusia al-Ghafar sing asak hampura da Allah ge maha panghampura sadosa-dosana ibu sagede-gedena dosa bapa tong keung ku dosa apa aya Allah anu maha panghampura kana setiap dosa manusia boro-boro mah urang Pak dahkan pelacur sekalipun nulungan anjing anu kehausan ternyata cek Nabi sabar gak dibikeun nah ari urang kana kasalahan batur teh ye jeung naraka tos nu pernah ka ditu teh tong sok gitu Islam pelacur sekalipun nulungan anjing kehausan nepi ka dilaan selopna diasupkeun kana cai dilelepkeun kana baham anjing nepi ka Nabi ngariung jeung sahabat tah ieu teh gambaran Allah Maha Panghampura sekalipun dosana salaput hulu coba ieu kana dosa jelema teh dicokelan tuh seuri da rumah sana mata ieu teh nu hadir teh hampura kabeh para rasul segelis-gelisna ibu make make up pake blush on sesengitan aya urang kabita saca ngobuuk demi Allah teu nah kuring teu kabita ieu mah alam palsu nu dilalajoan mah ampura di wedak di make up di blush on sesengitan alam palsu tak alam asli mah lain nu ieu nu di imah wayah kieu coba di imah daster merengkel kameja ngalek-lek soek di kegepan huak hiak bau kelek tak eta aslina mata teu kabita saeutik-eutik acan nana gerhana asli palsu kalau bamana kuring palsu na ceramah jika nu heueuh nya kapakir nya ka miskin nulung nu butuh nalang susah ibu teh karek lalajo ceramah kuring can lalajo bageurna kuring coba cek ibu lamun hayang apal aslina kuring tes we ku Bu Camat sae ceramah teh kedah kitu juragan sumuhun Bu Camat urang teh kudu nya kapakir miskin tapunten we aya nama amplop moal dibikeun cing teu naha mawa amplop pan ceuk salira kudunya ka fakir miskin urang bagikeun we nya ka warga masyarakat fakir miskin amplop ka moal salira kumaha ceuk kuring heugeus atuh ngantong ulem deui artina palsu ieu kuring kikiran teh hayang panggih jeung jelema nu asli mana jelema nu asli wallahu a'lam patak hirup manusia tong lalajo cangkangna tah lalajoan mah aya nu asli nu disumputkeun dina jero hatena rambut gondrong bukan pembohong leuwih alus hareupeun Allah buuk gondrong tapi lain pembohong daripada dijas make dasi tapi aspal diharakan koprok wani teh kitu teh tuh mata hirup manusia teh kudu aya nu ditempo lain tina kaca panon ieu tah tempo ku kaca panon batin ibu bener dia tuh dah nuka tempo jeung nuka denge mah cantang tu jeung nuka rasa ibu ge salat ibu geus karasaeun ku tetangga wallahu alam maknya ya jelema salat ngahina batur ngaledek batur nuding batur geuleuh ka batur na kudu kitu geus salat lamun bener jelema salat hirupna bareng jeung Allah tah lamun salat bareng jeung Allah sidqul qauli bakal alus ucapan layyinul qalbi bakal leuleus eusi hate tarku ma'asi bakal ninggalkeun kadorakaan tah eta teh eusina salat ieu mah salat kana ngaledek batur teh ye si hidung gitu bol jelema montok ye tak awak buat sagedeng atuh itu teh amokeun nyokot pager jebrod kana tarang urang jadi batur neungeul urang lain kahayangna bongan bibir urang nyaci ngahina ka sasamana sedengkeun Allah nyiptakeun manusia lain keur dihina demi Allah ayat kudu ngahina ka papada sasama we 50 tahun jelema doraka ulah waka disebut neraka da bapak teh nyaho asli 50 tahun jelema maksiat ahli maksiat cantang tu asup neraka jelema ahli ibadah ge cantang tu asup ka surga 50 tahun jelema nyieun doraka sapoe tobat isukna maot nu sapoe meakeun dosa nu 50 tahun 50 tahun jelema ibadah sapoe sombong maot keur sombong nu sapoe meakeun ladang ibadah mata keukeuh we ukuran manusia mah tah gumantung hate lain tiung anu alus lain baju nu alus nu penting mah tah hate nu alus lima tiung saragam baju saragam karena nahaon dari hati itu saragam jika nana make saragam juga yang balik ya. Tiung bisa dibeli baju bisa dibeli tah nu sama nyaragam keur si hati mata hati teh atuh kudu babarengan sasarengan lalayeutan jeung Allah salalawasna heuda urang teh hamba Allah dek bareng jeung saha lamun lain jeung Allah bener Bu
Ar-Rahman Ar-Rahim Maha Welas Maha Asih buktikeun dina awak Rahman Rahim teh welasan jeung asian ka sasama hirup miskin tulungan yatim bantuan nu teu boga imah pek gerap tulungan tuh Rahman Rahim teh katempo ku sarareha ieu mah disebut Rahman Rahim teh jadi pedik teuing saha teh nu seuri kan beureun lol budak tetangga dagang comro nontot leho meuli moal nambah jeung moal alah geuleuh berarti ibu malah rajo leho lain rada comro lamun cek ibu nyebut geuleuh kana leho hek tanya kana awak ibu mah beula keur leutik leuwih nyatina irung nyatina ceuli ngaraheun barang dahar sebab urang acan geuleuh cenah kana leho nah ibu teu boga gitu tah Rahman Rahim lain jugla lajol leho tapi cempo comro Rahman Rahim anggang rasa asup karena rasa budak itu ieu budak dagang comro moal payu lantaran nongtot polo jang ka dieu dak mamanya ta duit 10.000 ngan mah teu hayang comro ngan eta we kabita ku polo sing seringkeun di balong emak sebreng-sebreng polo leungit jug dagang ayeuna mah payu comrona lantaran leuwih lehona ta eta ngaranna Rahman jeung Rahim teh eta teuing aduh teh kaharti berenya nah juga nu hayang dicekek terus kadua kahayang ge kudu kahayang Allah ibu hajat ngawinkeun kahayang Allah mah 5 rupa panganten lalaki panganten istri wali saksi ijab kabul beres oh dah hayang bajidor hampura atau nuding kahayang Allah da malaikat joger lain ulah pek nu baleunghar mah tabeuh bajidor jeung dangdut pek anggapna ngahibur umum ngan keur jelema nu ekonomi pas-pas ono tong maksakeun ieu mah bajidor tabeuh malas juta dangdut 10 juta 25 karam beak coget na bajidor 2 poe beres hajat jebleh di masjid pas ditanya cinta kunaon ceuri kamari joget kieu takdir Allah teh bubar hajat ke di hutang lebok kahayang mah jeung nuding Allah kahayang Allah itu lebih utama ketimbang kahayang urang kaputusan ge kudu kaputusan Gusti bulu panon Allah nyiptakeun ponok tampa tong riweuh pan ngeunah bulu panon ponok gucap-gicip teh hampang tuh ieu mah teu narima meuli 400.000 eluk-eluk kaluhur atuh nempo urang teh kuat jiga nu berat kiceup balik ti dieu mau motor gelebug angin badag bulu panon palsu nilep duanana teh kusruk kana solokan kakara ya Allah lain Allah dudut bulu panon ti orok nepi ka kolot teu halis manjangan tapi nah kaum ibu-ibu riweuh mikiran halis deuk init-initan kerok heula ganti ku patrol mata ku hujan teh pasing carelat sieun datang di pengajian pas ya jeung salaki nah halis leungit hiji pan repot teh ngaranna teh mata tong sok repot diri awak montok betekok gede paduli ieu mah dipoto nyangeyeng cing teu kunaon ibunya ngeyeng marah ka tempo langsing penipu teh aya dina foto langsing kalau bade diajak pangi kuat meber geus hirup manarimakeun da bagian tina kaputusan ieu mah beuleung ka kantor desa senam 2 tahun lain langsing kalah kebeki bekah da eta beres senam teu goyobot comro misro liliwetan ongko toong salaki maot teh mikiran hutang urut baso mata mengeus hirup mah narimakeun jelema beunghar narima kana kabeungharan jadi bager jelema sangsara narima kana kasangsaraan jadi sabar nu beunghar bager nu sangsara sabar ibadah duanana ieu mah nu sangsara panasan atuh ririwit batur nyen gedong nyeri hulu batur meuli motor ratug angen batur meuli sawah muntaber batur meuli mobil modar capek hirup kitu urang teh ternyata disiksa lain ku Allah tah disiksa teh kulaku lampah pribadi ku kahayang sorangan bener gitu ibu bobogohan jeung nu kasep bari beunghar ai jadi jeung nu petot leg-leg nu aya petot-petot ge jelema lain marmot atuh Allah dek nyalametkeun rumah tangga ibu diberele nu petot coba jeung nu kasep moal kuat hate hiji galak timuru WA bakal dipariksa telat balik ge bakal dicarekan kasep jeung beunghar sieun dipaok batur coba nu petot dek balik heum teu kajeun malahan nu petot mah beger jeung batur teh ngadon atoh asa bebas di penjara ibu teh aya hikmah di balik eta matak nu ngaran hirup teh tarima kana kaputusan Gusti Allah tong riweuh
Ya marah ribu hirup tidak. So, nana gerhana ge ibu tekat tempo ustadna demi Allah. Dari ajengan mah urang ge nyaho udang badag gamis ngangsar sorban ngagaplek. Lamun barang datang teh ulujeng sumping al mukarrom, lamun teu dikawal ku kades da diheung ka dieu dipegat hancip ulah asup urang bieu ge. Punten cenah aya pangaosan teh ka dieu mangga cinta ing balik. Kan dikawal ku kades cenah ustadna teu puguh hancip ka hulang hapunten cenah wios cing. Datang ka dieu panu diudang nu digami di sorban mah dihargaan jeung dihormat narangtung jamaah kabeh wilujeng sumping al mukarrom coba ka urang well kuat eueun assalamualaikum nah tapi filosofi na baca falsafah na baca nalika Allah nakdirkeun kuring kudu jadi penceramah sanajan baju kieu teu burung jadi coba pakades kerasa gamis sing ngangsar udang sing badak da moal anu ngulem malahan ngajak warga teh aduh Pak Kades anyar tobat gitu artinya takdir lain ayana baju Pak takdir mah hampura kumacep kehendak Allah gumantung karena pangawasa Allah matak manusia tong sok panas ku takdir batur sabab itu samilikna nu ngaran hirup mah tinggal jalan masing-masing kunaon ibu rumah tangga awut-awutan budak jadi korban rumah tangga hancur tong nuding Allah kejahatan urang nu diseret-seret Allah urang nu salah innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah moal ngarobah ka aya hiji kaum kecuali eta kaum geus aya kahayang ngarobahna tuh paingan urang adu belajar papasean wae jeung salaki da teu robah-robah atuh pasea jeung salaki janji calangap si bagong molor wae rek saha nu ngeunah salaki disebut bagong untung salakina pinter naon mamah nyebut bagong berarti sabeuting aing hees jeung bikangna kumacek anak mamah bagong bapak bagong ari abdi ya anak begung saja rag-rag talak budak korban rumah tangga hancur kakara nyamat ya Allah lain Allah nu disamat bongan kalakuan urang teu robah-robah coba lamun hirup jeung Allah ala bidzikrillah tatmainnul qulub hate bakal jongjon lamun hate ngait jeung pangeran ibu ama ka salaki sok we tagogeun beungeut ibu kana beungeut salaki bari hohoak subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah ama kene cekek saeutik yasin kan salaki titibatan amak kada nangkep bari maca ayat kursi da disangkana kasurupan jurig cai gobro duit 2 juta tangkep ku ibu sadaqallahul adzim duit menang rumah tangga telapur itulah fungsi manusia nu hirup bareng jeung Allah matak jalma nu hirupna jeung Allah nempo Allah ngadenge Allah jeung ngarasakeun Allah ieu bab jero nempo Allah ngarasakeun Allah ngadenge Allah bapak dicarekan ku salah ku pamajikan lalal dasar bebeakan aing ngaran nyarekan panu ka bubuk-bubukna aing teu teu hayang kawin jeung maneh teh simara da gelo tiba lagi jeung petot jeung leutik jeung sangsara da dijodohkeun mah jeung kades aing teh der jadi jeung maneh ulah nyeri hate tempo aya Allah ulah nempo beungeut pamajikan da keur ngamuk bakal amak bapak ditonyok 6 tahun di penjara KDART bapak cilaka pamajikan cilaka tempo aya Allah ngaharewos innallaha ma'as sabirin kami teh babarengan jeung jelema nu sabar maka bapak dicarekan ku pamajikan sing sabar naik derajat lantaran ku kasabaran kakara di dinya hirup jeung Allah ieu mah pamajikan kuak-kuak dikadek atuh modar nya loba jelema ngagugu nafsu lantaran poek teu mampu nempona Gusti jalma nu tauhid mah nempo Allah Pak ta bapak nempo kuring dan nempo kuring mah lain penceramah atuh tempo Allah nakdirkeun kuring beres eta di dinya aya nu make ikat pada di Mulyadi da lain mah eta mah ikatna we tenang da panon urang mah seukeut lain dedi eta mah dodo eta gerasa jelema nu hirupna bareng jeung Allah boga harta bakal bager jelema sangsara bareng jeung Allah bakal sabar ngeunah hirup lamun geus kitu nu beunghar bager nu sangsara sabar tuh jeung Allah teh ieu mun nu beunghar somong atuh da boga kongkorong 5 gram ge leumpangna teh kuat jiga 5 kilo dongkok dapun maneh pengajian kuat gigibrig hayu urang pangarusan ara nyirung nyingeurepan jelema gelok kitu da lamun wiridan teh batur mah dihanapan di dieu make tasbih ieu mah di luhur da eta pan da ieu
ujung begitu patut sidik tatangga teh pangaboga dar diomong-omong ieu teh kongkorong teh 40 gram ti salaki kumaha cing tatangga kumaha sia we jadi pas ya maka jelema nu beunghar alus hatena bareng jeung Allahna kudu sadar jelema beunghar boga tugas pek geura sedekah ku hartana panu paling era mah jelema beunghar menang BLT pan teu geblek ka kenyos teh hampura kaceplosan gedong boga, sawah boga, duit boga, dahar 3 kali, baju gonta-ganti, ekonomi naik, ai kana BLT kuat sesengor, iya. Lamun bener ari aya bantuan keur miskin ngaraku jelema teh miskin kabeh, aya bantuan pedagang kecil ngaku jadi pedagang cingke deui mah, aya bantuan keur nu gelok. Sugane ngaraku jadi aredan atuh. Tong sok gitu urang teh kudu sadar diri ka Allah minta beunghar ari hareupeun desa nyebut sangsara munafik hirup gitu teh lamun jelema beunghar menang BLT jelema beunghar mah kudu mere lain kudu dibere balik deui ka desa des hampura moal narima BLT gedong boga sawah boga mobil boga era ku Gusti Allah pangbikeunkeun kami kun miskin pangbikeunkeun kanu yatim tah eta beunghar nu sabenerna keur para kades mah keprok da atoh da teh itu ngawakilan maranehanana itu kudu saladar kabeh hirup mah Pak ieu mah geus beunghar menang BLT ngadon kongkorong ngadak-ngadak diteun telang diteun salaki di tangan teu ka bank majarkeun nyebutna ojek online anger kapangih kebusukan mah matak leuwih hade sadar mun urang memang beunghar lain kudu dibere tapi urang kudu pinter mere pepeuriheun tina diri teu dibikeun atuh eta-eta bikeun ka ditu marah teu bisa capekeun matak lamun di dieu aya nu beunghar menang BLT hidang teh aduh jika na yang cek nubangan ku aing moal diulem paduli aing mah teu diulem kudu pedit kitu sing sadar hirup Pak matak al haya'u minal iman jelema bareng jeung Allah mah era make baju alus ai sedekah saeutik pan era maka make baju teh sing sederhana mungkin nah baju kudu sederhana ulah make baju leuwih mulia batan amal ari baju nepi ka marulia ai pagawean mana alah kesinirannya betul irung ingat mau rek digaro sareng ku abdi sudi lain urang dia mah mustami ikut wararanian ka urang teh bade cenah dipanggarokeun embung atuh kalau babatur engke duaan gitu patut jadi anggar embung ulah make baju lebih mulia batang gawe sing sederhana baju teh naha era urang mah baju gonta-ganti hargana mahal nah ari palebah sedekah kerajaban celek ketek 10.000 era ustad kudu baroga ka era perbah mana erana lekoh maca Qur'ana lekoh ngaji hadisna kudu lekoh budi jeung basana ulah lekoh maca Qur'an tapi lekoh ngaledek baturna eueuh Qur'an kudu ngahina jeung sasama dina hirupna matak hirup ukur disebut tong legeng nana gerhana cek batur ustad ustad nenek gini era disebut ustad teh nama kejeng era sieun teu akur jeung gawe matak bisi aya nu hayang disebut ustad kok mere tah da urang mah teu pati butuh disebut ustad ge naon nu proses sebutan di dunia pada ngahargaan ai ku Allah di akhirat diantep haroream deui matak lebih hade di dunia teh dihargaan we ku Allah dicatat jadi amal ngeunah hirup kitu nya ka ustad nah mah gejeng mung disebut ustad sieun teu akur jeung gawe anu disebut ustad ai pagawean ngewa ka batur geuleuh ka batur jit ka batur nah kudu kitu ustad da ustad mah warasatul anbiya pewaris nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud sok urang ngacung ustad nu mana nu ngalaman baru sampean ladang tahajud lamun mah di dieu aya nu bareuh asam urat Nabi ngawariskeun ilmu bager ya Rasul aya korma dipetik dibikeun ya Rasul aya lauk disair dibikeun nana gerhana cenah ustad penta jamna dibikeun moal alus sudon 2 kali daripada lila-lila teuing ceramah beuki doraka mending bubar ka ditu lamun jam tangan kuring teh dibikeun cek ibu moal dibikeun artina ibu lalajo gorengna kuring lalajo salana kuring berarti ibu teu apal kana ka goreng patutan diri mun ibu boga barang nu alus dipenta ku kuring dibikeun moal tah sesama jelema pedit tong sok sidi omongkeun hirup teh ukur disebut matak tong lege disebut geulis teh pan ibu teh baheula pan ayeuna mah mana
Bala mah ibu teh aduh bentang na padalarang, ayeuna mah bentang teu ketit-ketit acan nih. Untuk lamun aya budak ngora 20 tahun datang kuring, sarangeo aanana antap. Nah apa jeung antap wajar cumentil ge budak ngora. Iya nini sarangeo ustad jongklokeun buru-buru kan. Ngarak salalada. Kudu sadar umur. Geuleuh atuh dah di luhur aya pejabat, cek saha pejabat, cek rakyat jadi di pejabat eueuh rakyat nyarek mimpin cucungu. Eureun rakyat tong nyoblos jadi pejabat moal. Mata lain rakyat kudu hormat ke pejabat, tapi pejabat kudu hormat ke rakyat moal jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat. Rakyat butuh janji tapi rakyat butuh bukti, rakyat butuh nyorosos nu beuti mah aya buktos, ulah demi rakyat pret. Paribasa mensejahterakan rakyat kuring nanya rakyat nu mana nu sejahtera jug apruk-aprukan ke kampung loba keneh rakyat anu sangsara teu dahar loba keneh rakyat anu magrib neangan beas naker teu nu kitu teh neuleun teu sia mah jeung sieun ngomong kitu deh boleh teh ngosapkeun we manehna membatuk saeutik ke berobat ka Singapura coba rakyat boga BPJS kalau ditolak pun rumah sakit kunaon rumah sakit bet nolak eta nu datangna meureun teu geblek sawah teu boga duit-duit acan tong kosong sok kitu rumah sakit bisa dirugrugeun ku rakyat eureun maneh tugasna ibu teh satuju kana omongan urang tah kitu kudu satuju ngarep ditewak kabeh ampunnya tuh mau jadi pejabat tanpa rakyat Pak. Undang-undang mengatakan kedaulatan ada di tangan rakyat, dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Punten rakyat mah teu wawuh jeung undang-undang kan hayang apal lalajo anu nyieun undang-undang ulah jelema teh nyieun undang-undang tanpa dipigawe gawe atau garawe lur mata ngaran pamimpin teh cek urang Sunda kudu jadi budak angon budak angon teh muning badak dituntun ku budak angon muning nuturkeun nah pan budak angon ngarti kana hayang muning hayang lapar di paraban tah muning teh lamun panas diiuhkeun tah muning teh lamun capek direureuhkeun tah muning teh lamun panas diiuhkeun lamun lapar di paraban muning budak angon ngarti kana hayang muning akhirna muning ngarti kana hayang budak angon rakyat ge eudeuh nuturkeun pamarentah ngan pamarentahna kudu ngarti kana kahayang rakyatna. Setuju kalau bawa urang ditewak mah balik pangheulana teh. Maka nu ngaran hirup teh pek geura cicing dina porsi. Bapak TNI, Bapak polisi, Bapak Kades, Bapak camat, Ibu camat caricing dina porsina. Jadi Ustad caricing tamatak Indonesia boga we upacara eta teh nembongkeun alat persatuan dan kesatuan. Pan TNI mah tugasna ge hohoak. Obana sang saka merah putih. Orwo! Rak! Dua poe ka puskesmas beunang gembrongna. Da tarik-tarik teuing atuh. Coba teu kebayang lamun ngahormat bendera ku lebay moal teu kahatur kana bendera merah putih hormat. Nus nepi ka teu rame eta Indonesia. Datang polisi mah bagian ngalaporkeun ka ibu camat lapor upacara peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun siap laksanakan jawab ibu camat laksanakan teu kabayang Pak lamun upacara lebih mana we lajeng teu rame Indonesia teh matak cek urang Sunda tong pahiri-hiri tampian pagirang-girang pancurang geura cicing dina tugas masing-masing. Nu jadi ustad di mana? Engke ditungtung Al-Fatihah. Teu bayang lamun teh ngadoa Al-Fatihah, moal teh ditanya ku malaikat. So, nu jadi ustad mah engke ditungtung bagian ngadoa. Lamun ibu camat jadi pembina. Dari TNI jeung polisi mah ngajaga keamanan negara kan. TNI jeung polisi titah ka Palestina ludeungeun ibu. Dititah ka Papua daekeun ngan aya polisi jeung TNI aya nu dikasieun saha pamajikan balik teh di hoak teh mana pamaosan lamun indit ka Palestina serang daek eta
datang ke imah tuh pas keluar ti imah bapak tanya jadi mau datang ke imah di waktu pemajikan jadi kucing pak. Mata makhluk nu paling kuat di muka bumi tah iya tah kaum ibu-ibu kajian kumis badak bapak ku iya mah keok. Kumis baplang janggut panjang dihoak mah kurung kuat iya tah penguasa alam gaib gitu. Tahu. Dredeg we rakyat nuturkeun, cenah urang gede perang jeung Israel. Cicing rakyat mah tong pipileueun. Kumaha ceuk Prabowo we, ceuk Prabowo TNI init ka ditu, init. Ayo rakyat mah cicing we. Boro-boro perang jeung Israel, coba bedil tuh piit. Bedil kalau kigituan piit. Sindahi bapak ke Palestina dek naon lempang tapi kadeh kolot ke paeh urang mah teu boga hapa sabab urang mah sebenarnya lain perang jeung batur unggal poe ge awak urang mah perang jeung awak urang sorangan ibu darek pangaosan eta teh beres perang ngalawan ngedul mun aya nu beunghar jadi bager beres perang ngalawan pedit nya jadi urang teu kudu perang jeung batur teu kudu pasea jeung baraya tah unggal poe teh pasea jeung awak sorangan kaasupna gerhana ieu teh saban poe pasea jeung dirina nah apal mah kana sejarah Nabi Muhammad beres ceramah di banan doma di tengah jalan anu menta ya Rasul naon eta doma kumaha ceuk itu jelema keur abdi we kok rezeki maneh milik kuring ayeuna na gerhana menang amplop pegat ku bapa belah ditu mun ku ibu dipegat belah ditu jujur urang dek jalan ditu pegat kene belah ditu nepi ka subuh moal balik nah lapur eta bahaya ieu teh keur perang mata geus di poe ayeuna umat Islam tong sok perang jeung dulur tong perang jeung tatangga tong perang jeung batur niatan unggal poe deuk merangan nafsu sorangan mata perang nu panghebatna lain perang jeung deungeun-deungeun tapi diri urang keur merangan awak sorangan bener asa perang da nu ditempo jeung nu karasa teh cantang tuh teh ieu pangaosan dibandingkeun jeung nu teu datang buah beunang keneh ku nu teu datang pahala masak nyangu mah na teu ngaos pan ayana gerhana bapak teu kengeng kaluar ti bumi tanpa izin ti caroge ibadah coba ieu teh diizinan ge marak saku tuh aya nu tengah bae cenah urang teu boga salaki tong teu beja-beja moal matak dikawin ku urang mau jeung sugan we mau geus kolot real ai ngaran-ngaran geus kolot mah diajak sare teh haben mencetan jeung ngabal seman gera jaga matak ayana Isra Mi'raj teh ieu teh keur ngarobah subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa tadi kupun adi diaoskeun anjeunna mah da ahlina ngageureuleng lagi kuat hade beda jeung urang kerebek kieu atuh Ekeun, da jelema mah masing-masing boga pangabisa sewang-sewangan heuh Bu. Moal sampurna Bu. Dan sampurna mah rokok. Sampurna mil. Oh, moal sampurna. Jeung ai hirup di alam dunya moal meunang katenangan, saha nu tenang di dunya moal anu tenang. Buca mah tenang teu. Nah, mah jeung tenang mikiran koperasi merah putih. Jeung MBG sieun anu karacunan. Teu tenang eta mah. Ibu tenang henteu boga anak teu tenang sieun teu kasakolakeun geus sakolakeun teu tenang sieun teu kebiayaan geus kebiayaan teu tenang sieun teu boga gawe geus boga gawe teu tenang sieun teu boga salaki geus boga salaki teu tenang sieun teu boga incu geus boga incu teu tenang sieun teu kaimahan geus boga imah sieun incu henteu jajan mana tenangna di dunya matak lamun ibu hayang tenang tong cicing di dieu geura bali ka akhirat ju da tempatna tenang malain di dunya di akhirat nana gerhana tenang boro-boro palebah mana kuring teu tenangna pan ustad mah cenah sapoe ge 5 jadwal heueuh 5 jadwal atuh loba duitna lain bab duit ibu jadwal kahiji teu tuang sabung hargaan jadwal kadua nu kadua teu tuang hargaan jadwal katilu nu katilu teu tuang hargaan jadwal kaopat opat teu tuang hargaan jadwal kalima apan di dieu kita dahar langsung teh ceramah deui deuk tenang kumaha coba langsung naik peletak-peletuk aduh aing mah ampun ti jam 6 ini teh imah teh ero yakin di dieu keneh meni watir hah asam lambung
ngebubunget neng asam lambung apa entang so perhatian teuing perhatianmu bukan untuk aku tapi perhatianmu untuk suamimu. Coba kena Ustad Ustad coba salakina kokon kusarangan mau bisa diperhatikan mau urang minum deh bodoh kayak susu kan. Hah? Itu susu kira-kiranya abang ka Ustad minumnya kuat hiji 2 3 nanti minum mau ngerebak betul tanya teh filosofi Pak cau aya roti aya segala rupa aya kunaon teu dileueut ku kuring teu didahar ku kuring geus seubeuh matak nyuguhan mah ulah kanu seubeuh tuh anu hareupeun pacamat du camat disuguhkeun ka ranjeunna teu dituang hiji acan nah tos wararan coba eta bikeun ka dieu samenit beak nah apan lalapar jadi segala rupa ge ngandung makna jeung pelajaran hirup lamun nyuguhan ka jelema anu seubeuh hampura moal dituang tah suguhan mah jelema nu lapar saha eta cai acan nu lapar nya aduh watir euy Ari Isra teh berjalan saha nu berjalan Nabi Muhammad di mana di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa keur urang ieu meeling Isra Mi'raj geus tong jadi alat papaseaan batu rajaban urang henteu teu kudu riweuh urang rajaban batu henteu teu kudu riweuh dina agama mah lain kudu debat tah gawe naon radang rajaban geus garawe acan ning itu masjid kosong keneh ning eta yatim teu sakola diantep ning itu miskin teu boga imah diarantep berarti can Isra ku sabenerna mah weh lain haben atau tanu karena babadung wae ini hah nah dia juga dukun jejampean pan Isra teh berjalan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa urang memperingati Isra urang kudu berjalan di mana orang berjalan tina kedul jadi daek tina salah jadi bener tina goreng hate jadi alus tina ngewa ka salaki jadi cinta balik ke dia gewa tangkep ayah ke salaki nanya kunaon mamah jadi lebay uing ngaos Isra pan ka ciri berjalan tina salah karena bener tina kedul jadi daek engke subuh salat subuh bakal ngabring bapak-bapak anu kedul binuh ka masjid nepi keluar nah Isra berjalan tina kedul jadi daek lamun engke subuh beuki eueuh ari ieu naon atuh judulna harus berjalan di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ieu mah haben deui unggal tahun Isra Mi'raj pasti age unggal tahun daya tanya ngarepan utara jeung osok habeuna kitu cing ayeuna mah kurang diajar dewasa hirup bener Bu kadar eta atau di dunia loba perbedaan bae we da ibu ge boga budak teh pan ladang beda salaki jeung pamajikan hijikeun 7 tahun pan lumayan borosot cipeju coba awewe jeung awewe hijikeun 7 tahun paling bijil anak kucing artinya urang kudu menghargai dina perbedaan ustad ge barareda beda komo kuring beda pisan hanya tak mamah yang ulum ceramah teh nu bari curhat mamah dedeh ulemna mamah yang nuju ojek online urang mamah yang anu bari nyanyi oma mamah yang nu pinter Quran jeung hadis nahwu jeung sorok ilmu alat dan segala rupa sapinah jurumiyah sulam topek tijan mantek maani bayan kakuasai eta mah Ustad Adi Hidayah mamah yang nu pinter bab sejarah Gus Muafi mamah yang nu kereng Habibahar sok tinggal milih mamah yang nulentong deket di geger kalong Agi saudara-saudara yang budiman alhamdulillah ya bisa hadir di sini bagaimana ibu senang berjumpa ya, ibu senang tapi mohon maaf ya yang kurang senang nah geus kalolot kieu hidup itu harus banyak berzikir sama Allah Ta'ala ya orang banyak berzikir hatinya tenang orang kurang cici ngajak sedih hese orang kurang berzikir kurang tenang dan orang tidak berzikir jangan harap hidup tenang
Mohon maaf ya, salah panggung. Ini bukan panggung tapi ini panggung Nana. Karunya ka panitia kudu ngamplop kaduaan. Mohon pamit. Gimana mentok? Mau mengulum ceramah nah hayang memakai budaya wayang golek atuh takut ngan mahal 80. Nah wayang golek dakwah. Tapi filosofi atuh ibu apal dorna. Lamun Semar datang jelema keprok nah apal bijaksana apal asa kampurana apal Semar ngelehanan. Lamun datang si cepot jelema atoh apal bodorna tapi datang dorna jelema yang mantap nyaho tukang ngadu domana jeung tempo penampilan dorna bibir ngamping ka hareup leungeun mamawa tasbih ajauh tapi kempreng da eta leungeunna pake tutunjuk wae ka batur teu bisa nunjuk awak sorangan cirina make tasbih artina agama sebatas manipulasi ukur miningan beungeut ku saweui saha si dorna nah da urang ngomongkeun dorna anu ngomongkeun maneh teh. Tapi punten Pak Abah Asep Sunanar Suraria almarhum ngigelkeun dorna ngadu doma dorna teh nepi kasih cepot dipaehan ku Arjuna diadu doma ku dorna nepi ka memusuhan dorna jeung Gatotkaca ku dorna tapi punten amok kasih dorna mulalajo beres ngawayang dorna dibebeskeun kana peti isukna dipariksa lamun peang cetna ku Abah Asep dicet deui lamun bajuna rusak ku Abah Asep diganti deui mata urang entong benci sekalipun batur maksiat sekalipun batur salah punten aya nu boga nama kadang-kadang diomean ku nu boga dari maranehan sok ngomongkeun batur lah saeutik saeutik aya geus 7 tahun balen saeutik ngagunung teh batur mabok sae, batur jinah sae, batur judi sae, gitu umat Islam. Tong kitu lur, sae teteh mabok sae, sok tuluy ke. Bararaeud, da meureun hatena kada gelo jelema teh. Banyak nu mabok sae, nu jinah sae, nu judi ge sae. Naon maksudna? Daripada orang nyarekan jelema mabok itu nyokot parang ngadek urang cilaka daripada orang ngagenggerekeun jelema judi benci kanu judi akhirnya itu pasea jeung urang daripada urang ngewa kanu jinah akhirnya papasean jeung urang jadi rugi urang matak naon umat Islam kembali kana laptop kana tugasna doa ucapan umat Islam adalah doa matak nu mabok sae muga-muga sing dijantenkeun jalmi sae nu jinah muga-muga dijantenkeun jalmi sae nu judi muga-muga dijantenkeun jalmi ngadoakeun Islam lain ngahujat ta urang can di kopeah lain ngahujat doakeun supaya urang eling di kopeah isukan amin ya lain ngahujat umat Islam ngadoakeun ngan lamun jelema geus main hujat-hujatan geus aya penyakit na hatena batur leuwih maju patan urang tuluy dihujat ngarah-ragrak darajatna eta mah panas lur jelema nu panasan kasiksa ku kapanasan dirina sorangan batur meuli kongkorong pan panas manehna geus sarua meuli nganu batur bisa dijual nu manehna henteu da tina lajada kadang COD tapi kalau peang gening warna itu orang ge apal kiranya orang tempoan tahun sepanasan ku batu gitu. Mata kayu orang iso berjalan tina goreng kana alus tina salah kana bener tina kedul jadi daek tina pedit jadi bager lamun bener ieu Isra Mi'raj teangan jemput teu boga imah udunan kabehanana tong loba 100.000 we saurang dikali 2 RW mah sa imah heuh nya Isra itu artinya nu goreng jadi alus nu salah jadi bener nu kedua jadi daek Isra kaharti tuluy Mi'raj matak datang bulan Isra Mi'raj jelema keum ceurik Pak ulama baheula mah ceurik datang Isra Mi'raj teh nama jeung ceurik apa sejarah naon Allah nempokeun hukuman keur umat Nabi Muhammad maka jeung aya hukuman diguntingan leta sorangan bibir sorangan lebih kan Nabi nanyakeun ka malaikat Jibril saha eta umat anjeun ya Rasul nu kumaha kalakuanana di dunya eta teh umat anjeun diguntingan letah jeung bibir teh nu kumaha capetang nyarita agama tapi hirupna anggang tina agama batin nunyuk ka batur tapi dirina teu migawe ongkoh ulah pasea tapi dirina bobotoh dina pasea saha Bu sok sing wani sok saha da urang ge apal hatena mah geus ngomong
capetang dina agama tapi kahirupanana anggang tina agama saha aduh gitu udah kana tudang-tuding nya ujung ustad nyau lain ustad KB pan ibu ke budak mah kitu ka masjid tuh DKM kuat bawel nabek tik Arab ai cek budak ka imamah kagok Persib jadi lain ustad sarare kantos hiji nu diancam naik deui ka nu kadua aya jelema ngojai dina lautan darah nabi nepi ka nangis saha eta Jibril umat anjeun ya Rasul nu kalakuanana naon nulungan batur tapi nyekek beheungna nulungan batur tapi nyekek beheung nu kumaha eta nyai bisi maneh teu boga duit datang ka imah emak kumaha disadiakeun 10 juta ngan wayahna dina sabulan kudu jadi 11 juta kabayang teu setahun teu kabayar jadi 22 juta 3 tahun 4 tahun imah beak sawah beak melaan 10 juta nu kitu ngaranna rentenir punten lamun di dieu nu hadir aya rentenir geura tobat oi kunaon make jeung minuman darah Pak sabab rentenir mah usaha tina tanaga batu otak urang haribang bab ceramah Ismail keung asli pan ibu ge sepakatnya bab rentenir mah kana Bang Emok beuki padahal mah eta keneh oke jeung aduh Pak cenah widiah bade arisan bikeun kakak jeung KTP mah nya aya narangtung dina arisan aku bersumpah dan berjanji lamun tina limaan hiji teu kabayar ka patetengan nu opat kemunian nu hiji nah mah jeung apa pernah ngeclok apal teu ditoong dua hukuman lautan darah diinum naon sababna usaha tina tanaga batu naik deui nu katilu daging buyatak dilatungan di dalahar daging alus diarantep saha eta Jibril umat anjeun Muhammad nu kumaha ai pamajikan anu sah diantep ai bonon dirasikoan nah ibu-ibu make jeung nempuan pakades lebih ka pakades teh kadahar cau jadi teu tulus atuh kumaha cenah kilo lu sidik pamajikan anu sah tarima abdi nikah kaputusan geus bapak nu wastana titik-titik kalayana mas kawin separakat awat gacong geus sidik eta nu kudu dibahagiakeun mah nah pamajikan minta 100.000 nepi ka duit deui nah ari nu di jalan we kieu kalaluar kuat dijamin 7,5 750 pakades hargana teh teh wayah kieu ari ngomong teh kudu puguh data pernah abdi mangawangkong cinta sabaraha wayah kieu 7,5 cinta mahal yang kadu sabaraha 200 salawe keto salat subuh gitu cinta 7,5 keur neng sabaraha gopek aya 2,5 deui penginapan aya cinta 200 salawe enjing di kebun buncis rok para ronok bucamat nu kitu kalau huru you can see bujur monoyot bujal kaciri lol aya jelema om check in nu kitu geuning kangnya tuh arungan bawa sopnya orang ada pertanyaan lagi jebakan hungkul bener justru abdi ngajebak akang abdi mah demi Allah tara ngan akang unggul berarti akang 100%. Ari pamajikan urang dirandakeun ari batur dibahagiakeun pan lalaki weureu teh nya mata cek bugares ge pan tadi kitu aura kasih jeung Lina Mariana terima kasih 2025 nah kumaha Pak ambura daging bangke buyatak dilatungan di dalahar daging alus diantep saha eta pamajikan anu sidik sah teh dibahagiakeun tapi nu di jalan dirasikuan kajeun mah sajam 7,5 teh ngan ulah nyalahkeun pernah ngawangkong cinta neng kunaon gawe dinu kieu jebleh tah ditanya deui cinta boga indung bapak terus teu aya maot berarti yatim piatu cinta boga salaki gaduh urang mana pada larang cinta aya fotona badan kumisna teh Pak mata abdi culang cileung kieu teh sugane panggih jeung salakina di dieu
gede gitu. Nah juga itu. Macam teh kunaon neng make jeung salaki kabur abis teu bogoheun we ka abdi ngan sakadar ninggalkeun anak dua atuh cik teu kumaha neng jadi rana teu ka KUA teu da cenah teu tanggung jawab leos mah kawin deui tapi ngabejaan ka lalaki lamun deuk cerai silahkan ngan bawa ka KUA anu bener ka pangadilan agama ngarah kakak dirobah pan ai kakak beu dirobah mah boga pan bantuan ti pamarentah ieu mah deuk dibantuan ku pamarentah kumaha kakak ge eueuh beueuh. Jadi cinta neng teh janda bodoh boga anak dua hiji SMP nu dua SMA bari mararaha tuh geus kaharti pak urang yatim piatu salaki kabur boga anak dua atuh ngabedug heuh da sawahna ge geus dijual ka Cina atuh gawe ka pabrik gawe kumaha zaman kiwari cenah boro-boro mah diteun batur di Padalarang ge hayang gawe ka pabrik teh nyogok marada hese kitu heuh itu bocah mah lain cek urang demi Allah tuluy abdi nanya cinta neng teh yatim piatu semohon boga anak dua mohon saha nu ngabiayaan boro-boro ka itu nyuduk kade nyuduk jigana ningang di ibu ge bisa jadi kitu teu kuat iman medalin teu kuat iman ibu teu kuat nempo budak lapar eueuh nu nulungan cing teh aya di ditu dewan sugan aya sok cing teh barang berek ka neng pan neng mah yatim piatu bari anak dua jawabanana kuat neungeul deukeut nu kara ditu ukur butuh keur hayang dicoblosna geus jara di mah wadul hampura lain cek urang cek si itu lur kababar kabeh sing teh aya di ditu kades aya situ osok barang bere sarwana kitu hampura des tong amak lain cek urang cek si itu urang eta sing teh aya di ditu ustad seueur osok cing teh barang bere ka neng pan sidik neng teh yatim piatu bari boga anak bari salaki eueuh inung bapak geus marawat bari meneng hirup sangsara osok cinta ustad barang bere ustad ukur ngadaralil kana mere mah kacadunakeun punten tar tong kasihkeun aku we geus sok dah heueuh sok lain cek urang eta cek itu cinta aya ibu-ibu jemaah pangaosan aya cinta osok barang bere pan sidik neng teh bereun pangaosan teu abdi ukur kelemreng teung alus baju alus ka abdi mah kacadunakeun sok rumasakeun dah heueuhnya ternyata si eta gawe dinu kitu lain doraka teuing Pak lain kahayangna ka itu nyuduk kali nyuduk budak kalaparan teu ridho nya daripada dagang teu boga modal mending dagang nu teu make modal surabi hamid geus tong jero teuing teu nyaho atuh cing teh eureun neng teh gawe dinu kitu teh keur naon gawe dinu kitu di doraka nah can ada abdi ge apal naon wala takrobu zina walah ngagobok Pak 2020 genepna bonon bisa ngadali situ geuning eta apal wala takrobu zina apa ada siang mah abdi ngaos ngan wengi abdi ti kieu kade Pak Ustad bisi jamaah Pak Ustad ternyata orang teu bisa nuduh si itu pinarakaeun teu bisa nyalahkeun naha urang teu bisa mere solusi nu sabenerna ceuk kuring teh eureun eudeuh bade naon syaratna tikah abdi ku aa teu sudi keur mah jodoh leuir kudu kawin nu kitu urut batur tapi si Pak Ustad bade mileuheungkeun dianteur ayeuna keneh sabab urang mah geus nyerah hoream kawin jeung si eta mung maka urang teh tong loba nyalahkeun batur solusi mah urang ge cantang tuh mampu bener gitu hirup kunaon harulang so tuh lol deui pan hukuman ku Allah ditempokeun ka Nabi Muhammad tuh tempo belah kenca jelema ngadagoran sirah sorangan nepi ka bejag sirahna keluar otakna ceurik koceak cengek saha eta Jibril umat anjeun ya Rasul nu kumaha nu wani ninggalkeun ibadah salat mata bulan Rajab mah buruhna adalah eta Bu salat Bu ai salat teh alat ngawangkong urang jeung Allah salaki goreng patut kalakuan bejakeun ka Allah daripada bebejakan Facebook karena naon pada ngomen eta supi cacapekeun mah keur mumusuhan jeung salaki tapi main Facebookan oh lalaki sejen so jadi pahlawan teh geuning aduh curhat dong sama aku mimiti rada garelona teh
mun ibu keur boga masalah jeung salaki anggeuskeun harita keneh ulah coba-coba ngulem komentar batur naha nu leuwih ngarti iwati salaki ibu batur mah ukur bisa muji hareupeun ibu di tukang mah deuk nipu well lain well sing salaladan hah tos sadar udah pira aku geus kolot atuh nanya geus kolot teu sadar arus ngadagoran sirah teh saha eta jalma nu wani ninggalkeun ibadah salat. Teu nyata mama salat teh teu bisa husu bae lah. Bae asli. Nyata mama salat ge doraka keneh bae. Nyata mama salat ge ngomongkeun batur bae. Nyata mama salat ge ngewakeun bae. Naha hiji tangkal dipelakeunkeun bae eueuh buahan minimal aya ieuhna. Hartos. Hiji tangkal dipelakeun buah minimal aya ieuhna tong eureun bab salat mah bu sugan we alo ngahampura teh aya hiji perkara salat dina rakaat terakhir mungkin dina aya husuna bisa jadi panghampura Allah aya di dinya matak tong eureun tina perkara eta neng penta sabada salat teh minta jodoh teh sing ecreug sebab lalaki ayeuna aduh kana ngagombal amit-amit asli lo bata tanya gininya nuker bobogohan kamu udah makan belum kumaha cek apa bekna belum makasih ya kamu perhatian sama aku kirim beas oden lain lo bata tanya nah memangna barang dahar teh seubeuh ku cinta moal yenungna di sarwana punten ibu alhamdulillah pun anak mah kamari tahun baruan 4 dinten di Pangandaran jeung Kabogona reuneuh lain alhamdulillah terus sore gua tarik-tarik teuing wah moga jeung alhamdulillah budak dibawa ulin ku lalaki alhamdulillah 4 poe reuneuh rasa pariksa mah teu gituan yo kaneng lamun edek heueuh dina hirup mengeus lah tong loba kagoda ku bibir lalaki waradu kungkul penting-penting nanya kamu udah tidur belum matak online gak acan aing mana jadi boloho teh cinta teh atuh ulah nepi kana jadi kana boloon. Ya mau aduh mau ulin mau motor beberek-bekan mogok dorong kuduaan cur hujan iin diaan. Coba nunggu kolot tieu dibonceng motor butut dijejak motor ganti cai oge atuh. Sarwana di momongok awena ge. Lamun di apelan teh kenapa tidak merokok, tidak punya uang, biasa ceceh abi heula ange. Keur ngora, coba geus kolot. Nah atuh ngarokok beak duit. Eureun TBC batur oge. Biasa can beunang. Geus beunang mah wallahu a'lam. Matak neng hampura ulah deuk nyacadan diri sorangan nu wirang mah kolot-kolot urang. Teu Bu? Penta ka Allah. Ya Allah, abdi kitu hoyong we dijodohkeun jeung Ustaz Nana. Lamun lain jodoh abdi pokokna mah jodohkeun we ya Allah. Lamun Ustaz Nana kitu tos gaduheun pegatkeun we dah hoyong jodoh jeung abdi ya Allah. Doa kitu mah rada gelo jiga. Ngadoa mah lain gitu, lain eta mah doa maksakeun komo ka Allah ngancam mah. Tingali we ya Allah, mun Allah teu ngajodohkeun abdi jeung Ustaz, eureun aing salat kos oge gitu. Nu leuwih alus itu adalah keputusan Allah. Ya Bu. Tuh, nu ngadagoran sirah teh saha Bu? Nu ninggalkeun bubar teh teu gewat salat. Ternyata mah cenah salat teh karek bisa subuh. Narek nepi ka iraha ben we salat subuh. Lohor henteu, cenah asar henteu, magrib henteu, isya henteu. Da di urang mah pan salat ge kurang disiplin, beda jeung Arab. Di Arab mah jam 5 geus ngawaleur jelema di masjid, pandi urang mah jam 5 teh teuing di mana keneh. Matak aki-aki we geuning ngome mie. Eli umat tapi teh setengah genep teh. Muslim Seuri bener ngadeng akina. Ayo orang berjahat salat subuh akhirnya setengah genep maghrib. Pan di arah mah takbiran ge baru dak ngora santri goreng-goreng lagi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Arab blues kepada larang Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilah napas pondok itu panjang kene eta ha ilallah pokoknya kayak eta. Ya barudak ora lamun poe ayeuna urang teu sumanget dina agama deuk nungguan iraha kolot urang bakal maot maka urang adalah gantina ustad nu aya di dieu bakal maot mun ku budak ora ayeuna gantina hancur agama sok ngararaji sing balener ulah diheulakeun ku kangewa ulah diheulakeun ku teresep ulah diheulakeun ku ijit ngaji sing bener sing nepi ka apal kana eusi hate sapanjang ngaji osok ngewa osok geura bunuh kangewa ku ngaji maraneh masing-masing. Hey, well. Very good, very well. Lamun ayeuna boga ka urang engke beresna. Towel. Ayo baik debu camat nu noelna. Aduh. Bogohon cenah bu camat. Wanian bogohon cenah bu camat ka ustad. Sok fitnah. Tah ending akhir Allah bertemu jeung Nabi Muhammad. Nabi berminta, ya Allah pupus dosa umat kami. Maka cek Allah, heug dipupus ngan hiji salat. Mata kerajaban mah naon diomongkeun iwati puncakna beda salat. Jadi salat teh keur mupus dosa-dosa setiap manusia. Mata pek sarolat, mata urang tong lalajo salat batur, salat urang ge omianu. Ieu mah habeunna nah sih itu mah teu usoli. Nu hiji subhana rabbiyal azim nya. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi antep we. Dan nu gelo manu katilu subhana rabbiyal azim abdi mah tanpa wa bihamdihi si eta bae. Nu hiji atahiyatna teh di dieu kan langsung atahiyat gitu. Nu hiji tina asyhadu. Nu hiji utak-utak. Keun we. Keun utak-utak bodoh tina asyhadu pek dilangsungkeun der tah kade nu kudu tewak mah nu meureup eta mah ngarang sorangan tong diajar atil tanuk gresok tong diajar papasiaan era sebab Islam teh dibangun ku rahmatan lil alamin jadi rahmat ke saantero alam boro-boro Islam ka manusia anjing budug dijarian butuh dahar pek bere jadi ibadah ka anjing ieu mah anjing dar di pos prit mah pematu dah bahkan anjing ge mere ilmu kalau bah mana anjing mere ilmuna sok buka sanajis-najisna baham anjing bisa dikumbah ku 7 kali make taneuh tapi najisna baham manusia mun geus nyerikeun hate batur leungeun pantal apa deukeut hate rujar saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuk kana kanyerian batur. Bener apa? Mata isuk aya anjing teh punten pun guru gitu. Ngarah disebut nu gelo kabeh we. Hileud jadi guru pan hileud teh nguntal diri na 30 poe uramat lanca panas. Tina hileud bijil jangjang ngaranna kukupu jelema ngewa kana hileud tapi resep kana kukupu. Tah ladang ngaji teh anggap urang teh hileud bubar ti dia kudu jadi kukupu pe kalucueun pi karesepeun lain hileud wae atuh komo hileud peteuy. Ngagorogot teh jero capek hirup gitu hayam jadi ilmu pan hayam maka bagi manfaat buluna jadi kok dagingna sumber gizi nogna sumber vitamin ti kotokna keur aduk atuh tulangna apa ieu kaum sebelah hayam kabeh manfaat coba sagelis-gelisna ibu anjing-anjingan nog jug dagangkeun nog ibu moal payu warungna don bangkrut matak manusia tanpa Allah saha urang matak geus ayeuna mah balik deui ka Gusti nyarane kana harta aya beakna nyarane kana jabatan aya eureuna nyarane kana pangkat aya rirena nyarane ka salaki aya maotna matak geus manusia mah dipaksa geura nyarane ka Allah taala nu langgeng abadi salalawasna nana gerhana nyarane kana viral punten viral ge aya redupna baru ngeunah jadi nama viral teu beger ge hese ini jadi kades we dek bagian jeung sesage balenyang ka ditu balenyang ka dieu moal aya nu apaleun komandes rapat coba urang
Urang mah geus wawuh batur tina media Arapal, tina TikTok nyaho, tina YouTube komo ngabonceng awewe. Gujrut jelema teh kabeh aduh Ustaz Nana ngebonceng awewe na kudu doma ibu. Kita paingan urang rada leuwir jodoh udah kitu. Pak ampun. Tah salat teh eta. Jadi salat teh keur ngahapus dosa-dosa na manusa. Awalu ma yuhasabu as-shalah fa in shalihat shalihat amalihi fa in fasadat amalihi. Jelema nu alus salatna alus kalakuan nu lainna, jelema goreng dina salatna goreng kalakuan nu matak. Lamun ibu ekonomi hayang bener, gerak pariksa salat ibu. Lamun salat rada seuseut maka Allah ge gampangeun nyeuseutkeun rezeki. Lamun salat babari Allah ge gampang mikeun rezeki. Jadi anggar we patokan manusia mah dina salat. Nyaran deh ibu kasalaki poe ayeuna salaki maot depan teu narima nepi ka ulah dikubur. Nepi ka salaki dikubur teh lebay disarekan cicing heula sono keneh lebay atuh. Saking ku gerak deuk depan ngomong bapak. Abdi teh leuwih hade ngiring dikubur jeung bapak. Ibunya teh geuning teh ieu saha nu nyaah berarti bapak eta kana maot hayang seuri urang. Kurumoy lebay tong kitu geulis adon lebay. Coba urang dijejak ku aing bujurna jor pilu magandeng ka ditu. Tublus ka jero kubur ruang ku sararea. Nah, da tungguan geus natus. Buuk dibeureum mah. Rok ponok setiap aya lalaki, "Ha, sarangnya harus adanya." Meniruji. Bahkan bagian lagi antara parawan jeung rana teh, leuwih edan keneh rana. Rana paling depan. Janda makin di depan. Ternyata orang teh pembohong besar. Aya deui urang disebut pembohong besar. Ibu cinta Nabi? Ibu cinta Nabi? Naon buktina? Gua? Ngomong. Bapak cinta Nabi? Naon buktina? Apakah hanya itu sholawat unggul? Urang para daerah cinta Nabi, cinta. Nah, anu miskin diantep, nu yatim diantep. Dan Nabi mah ketika cinta nyebutkan cinta Nabi, maka cek Nabi jalma nu nyaah ka budak yatim ibrat curug jeung jejangkung, kami cinta ka jelema eta. Tuh urang cinta ka Nabi teh yatim tong diantep. Ieu mah ari ngomong cinta Nabi tapi nah pedit. Nah, di Nabi wir cinta Nabi ai kalakuan jadi si korun. Cinta Nabi, cinta, nah sombong, nu sombong mah Firaun. Cinta Nabi, cinta, tapi nah sok ngadu domba batur, nu sok ngadu domba batur mah Abu Jahal. Cinta Nabi, cinta, tapi nah gede wadul, nu gede wadul mah Abu Lahab. Ternyata kalakuan Firaun, korun, hampura ayana awak urang kabeh. Bener ya Bu. Mata datang na bulan Rajab sok pararinah supaya urang naik Isra Mi'raj. Ari Isra teh Isra berjalan, Mi'raj naik ka Sidratul Muntaha, minimal urang boga nilai langit. Kumaha carana nilai langit teh? Hiji we ibadah salat. Jadi bubar teh dieu kade salat subuh ulah kabareurang. Geusaan jam 11 ripuh. Nah, urang teh setengah 10. Ayeuna jam 11, sajam setengah apir aku teh seueuh. Ayam tuh berapa? Ayam 15. Bapak-bapak ibu-ibu, si ibu imah ada 12. Tenan naon mulai nyarek. Pek we ibu ngan. 16 12. Urang barali. Kene ante. Mulai nyarek hak ibu rek cimogo di punya ibu pek. Ngan paling nu ceramahna bangkong ibu. Cuma ibu betah keneh, ibu betah ngan urang mah geus teu betah. Jadi ibu teh sono ka simkuring. Ngan piraku orang kudu sono ka ibu. Terakhir ieu mah pesan ka Prabowo, kepada Deddy Mulyadi, ka Kang JJ selaku Bupati KBB Bandung Barat, ke kasaha bae. Lamun dipikir-pikir terjadina bencananya Aceh banjir, Sumatera banjir, da baheula mah leuweung diatur ku monyet, da monyet ngarusak leuweung. Wah terus di leuweung aya monyet, sarakahna monyet teu ngarusak leuweung. Di leuweung aya bagong, sabedul-bedulna bagong teu ngarusak leuweung. Di leuweung aya orai, sakelo-gelona orai teu ngarusak leuweung. Tapi naha manusia nepi ka akar leuweung diharakan, berarti poe ayeuna loba manusia anu ngabagong.
keprok atau sieun urang yo. Bener Bu. Lol deui pan 360 tahun orang dijajah, 3,5 tahun orang ge dijajah Jepang. Baheula mah nanagerhana ge siap perang ngalawan Belanda. Nah mah geus siap sahid lamun maot. Poe ayeuna kuring teu siap naha ngalawan bangsa sorangan. Asli baheula mah pan batur datang ka urang ngagali taneuh anu jero bijil timah, ngagali taneuh anu jero bijil emas pripot. Pan poe anu bangsa urang teh ngagali taneuh anu deet loleh bolen. Jadi emas naku batur, bolen naku bapak. Eta teh maruk lain dijajah keneh Pak. Akhirna ekonomi urang teh diatur ku bangsa batur, bener. Poe ayeuna nu maling hayam genyur sirahna di teungeulan, nu maling hayam beak kuntunna ti ka koropok, nu maling hayam kadang-kadang diduruk ku rakyat ayeuna Pak. Bener? Asa teu adil, ari nu maling duit negara tersenyum indah depan kamera. Mata lamun Bapak Presiden Prabowo teu sanggup ngangeuskeun korupsi, lamun Bapak Dede Mulyadi teu sanggup meresan korupsi, lamun Bapak JJ teu sanggup meresan korupsi, punten lur. Aduh, Bapak Presiden nyebut dulur. Punten lur, lamun kira-kira teu sanggup menegakkan hukum keur jelema nu bangsa duit negara, gerabikeun korupsi ka rakyat. Deuk kumaha Bu sok ngomong. Dek ditaranjangan, sok ibu dek ngomong, disiksi, sok ibu ngomong, diduruk, pek ngomong, palibkeun, pek ngomong, lalapkeun kana sumur, sok ngaromong buruk apa aing sieun atuh. Nu maling duit negara ditaranjangan, disiksi, diduruk, dipalibkeun, ya. Dek dipek, sok sing udeng Kang, dek dipek-prek. Aku ngomong-ngomong sieun ya urang. Dek kumaha? Di antara hukuman masyarakat bucamat inilah yang akan terjadi lamun masyarakat dibikeun koruptor bakal gitu nu terjadi. Matak samemeh terjadi di masyarakat seperti itu, tolong penegak hukum sing baraleg ngahukum jelema nu maling duit negara, sing ecrek. Jika nama aing ceramah kieu mun dipake deui Iya mah kaharti dek diduruk, dicacak, diasukeun kana sumur. Tah ieu nu pitaranjangan nah kabita. Sahararan nih ini aya nu koruptor pitaranjangan. Kumaha? Ditaranjangan gantungkeun. Kalau ditaranjangan digantungkeun. Naonna? Si ibunya mah nafsu nu penuh koruptor teh nya. Ampun. Tah ladang Isra teh atau bisa-bisa ngomean hirup, bisa pindah cai pindah tampian, nu goreng jadi aralus, nu salah jadi balener, nu kedul jadi darek. Eta we ladang Isra keur urang mah supaya mi'raj teh naik ka langit, Nabi Muhammad naik ka Sidratul Muntaha, da geus di puguhna urang ge kudu naik nilai dunya ka langitna. Mata hirup tong hayang disanyung batur, tong hayang dipuji batur, tong hayang dihargaan batur. Cukup Allah anu uningan saha urang sabenerna. Sakitu nu kapihatur bobo sapanon sareng sapakan bogi agung cukup lumur jemar si hampurana para luhur anu kasuhun nu ninggalin di pamrih hampura anu katada luhur sahur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, hatur nuhun.